Aing sia. Aing minta tantangan nih sekali dia kan tadi geus nantang si aing, aing nantang di si ieu aing mon. Nonton nantang mah. Nantang ka dieu tiba. Ka dieu we tuturkeun aing ge urutan aing. Eh yuk yuk lanjutkan yuk. Sok coba ke kumahaan. Sia teh sia. Kieu. Amun kieu teh kan sia ge bener pernah di kieu mas kawin non kawin heuh. Kan kieu geuna. Urutan tiba. Nah ka dieu teh semperkeun. Kieu harus ya. Ajaran gitu. Tah gitu. Cicing tahan heuh. Tahan sia.